iraha wajibna tawaf wadate, wajibna tawaf wadate sabada urang beres ngalakukeun sagala rupa. Naon sagala rupa teh? Sagala rupa teh perlengkapan jang mulang tos beres, balanja-balanja tos beres, anggean anu kedah diberesan tos beres. Pokokna mah sagala rupa tos beres nembe urang tawaf wada. Teu kenging kieu. Ah, mempeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'di. Puji sinarang syukur kagungan Allah subhanahu wa ta'ala, rahmat sinarang salam mugia sapapaosna dilimpah curahkeun ka junjungan alam nyatana habibana wa nabiyana kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para bapak, para ibu anu kusing kuring dipihurmat, langkung dipayun sejak ngahatur kenuhun ka pengatur waktu panjajab acara anu parantos masihan waktos anu salaluasana. Salajengna sejak ngimutan ka para hadirin sadaya bilih tema aya anu acan nganiatan kana ngawasna mangga geraniatan. Hadirin rahimakumullah, supados teu nyangkol kana waktos, uang langsung wae kawitan kana anca pangawasan ngalajengkeun pikir dipayun teh nuju ngabahas masalah tawaf wada. Sanaos urang sadaya mah kana tawaf wada teh lamun ningali syariat mah pitetebiheun da bujeng-bujeng angkat ka Mekah, angkat kanu cara tetuae sapertoskeun ziarah ka Pamijahan, ka Banten, eta teh rada naon nya namina teh, henteu we disebat mustahil nya. Tapi saha nu terang, sanaos henteu nisok, saha nu terang kenging nasib angkat ka tanah suci Mekah. Engke dina waktosna bilih tea mah dinasibkeun atanapi dinisobkeun teu aya lepatna urang diajar di ayeuna. Da ari nami-nami nyupri elmu mah boro-boro ngartos teu ngartos wae tetep diganjar, bahkan ganjaranana teh kacida ageungna. Upami dina kipayatul adkiamah dicarioskeun ganjaran anu nyupri ilmu sajongjongan sabab, ya, sabab teh sajongjongan maksudna eta teh ganjaranana tos didugikeun sababaraha kali bahwa langkung sae daripada netepan sunat 100 rakaat. Dina salah sawios hadis Kangjeng Nabi dicarioskeun bahwa diajar atanapi nyupri ilmu babandung kuping, teras ilmu eta teh engke diamalkeun, maka pahalana teh sami sapertoskeun pahalana
tujuh nabi anu ibadah. Eta dicarioskeun dina salah sawios hadis Kanjeng Nabi. Jadi ngaos mah boro-boro kapaham, sanaos teu kapaham oge, sanaos teu terang maksadna oge, ku hadirna maka ganjaranana anu sakitu ageungna. Maka ngin hanyakal urang angkatna ka pangaosan, pedah uihna teu kekengingan, ditaros teh ku caroge. Menang naon ngaji teh ah kitu we ta sanajan nyebut kitu we eta teh pahala mah tetep kenging anu sakitu ageung ngajantan teh kenging ngaraos hanjakal naos mah uih deui kana pokok permasalahan bahwa saur tipayun di mana-mana hiji jalmi angkat ka kota Mekah. Angkat ke kota Mekah kaca keteun Ka'bah maka sate acan uihna aya kawajiban ngalaksanakeun tawaf wada. Ari tawaf teh nguriling sabaraha kali? 7 kali. Ari wada teh hartosna perpisahan atana bi pamit nya. Pamit. Nah, janten pamit bade ninggalkeun Ka'bah aya kawajiban eta jalma teh ngalaksanakeun tawaf wada. Hukumna teh kumaha saur kamari? Wajib. Tawaf wada teh hukumna wajib. Ngan eta kawajiban teh wajib muqayyad. Ari wajib muqayyad teh lamun teamah aya udzur maka kawajiban eta gugur. Sapertoskeun mana kawajiban biasa gugur teh? Sapertoskeun aya udzur. Udzur teh sanes teu damang nya. Udzur teh maksadna alesan. Sapertoskeun udzur teh lamun teamah teu buru-buru mulang bakal aya musuh anu nyerang. Dalamun ieu nya pikih mangalamun maka teu sawios teu tawaf wada oge atanapi bakal aya ancaman anu ngancam anu pimadaradeun sapertoskeun tinggalin kapal di antawisna ta eta oge sami wios teu tawaf wada oge ngan lamun ningali kana adat mah da jaman ayeuna mah ka Mekah teh sok ngangge rombongan aya pembimbingna kapalna oge diboking ku anu gaduh rombongan janten istilah tinggalin kapal teh secara adat mah tos mual terjadi naon sababna sabab kapalna oge jadwalna pugu urang mulangna oge pugu tingawitan angkatna oge tos pugu maka dina umroh geuning aya anu paket 7 hari paket 9 hari paket 12 hari dugi ka 14 hari kangge naon eta teh kangge nangtoskeun angkatna iraha dibituna sabara dinten uihna iraha da hari tos tangtos mah moal aya istilah naon katinggalan ku kapal dari katinggalan kapal benten sareng katinggalan ku mobilnya katinggalan ku mobil mah hek deket kene bisa gogorowokan atau disusul ke ku motor ari katinggalan kapal gogorowokan mual bisa disusul rek disusul make naon nah, maka eta katinggalan kapal teh lamun ningali karena secara adat mah mual terjadi ngan dina terjadina oge daripada ieu teh mending tawaf wada ngan resikona tinggalin ku kapal atawa mending keneh langsung mulang ngan pedah henteu tawaf wada maka lamun teamah pabentro sapertoskeun kitu mending keneh langsung mulang wios teu tawaf wada oge sabab madara komo ti urang ti Indonesia mah ngaliwatan laut anu sakitu legana
lamun tinggalin ku kapal, orang rekumaha mulang. Eta secara adat, secara teori. Salajengna ayeuna lebet kana bahasan syarat sahna tawaf wada. Dina syarat sahna tawaf wada, bahwa ari tawaf wada teh saurti payun hukumna teh wajib. Kulantaran wajib, lamun teu dipigawe teh kumaha? Doraka, lamun teu dipigawe teh dosa. Ieu gambaran urang teu gaduh halangana naon. Di ditu anu ngancam teu aya, penjahat oge teu aya, ku kapal moal katingaleun, urangna jag-jag waringkas, maka tawaf wada teh hukumna wajib. Iraha wajibna tawaf wada teh? Wajibna tawaf wada teh sabada urang beres ngalakukeun sagala rupa. Naon sagala rupa teh? Sagala rupa teh perlengkapan jang mulang tos beres, balanja-balanja tos beres, anggean anu kedah diberesan tos beres. Pokokna mah sagala rupa tos beres, nembe urang tawaf wada. Teu kenging kieu. Ah mempeng nyalse memeh mulang ka hotel. Dari itu mah tempat tinggalna hotel unggulnya. Ngan aya anu mirah, aya anu awis. Naon benten anu mirah jeung nu awis? Nu bentenna teh jarak. Lamun tepi kana pantok Masjidil Haram eta teh mirah, ngan lamun caket eta teh awis. Janten perbentenanna nama masalah jarak. Ah, nging dugi ka kieu. Ah mempeng nyalse memeh mulang ka hotel, memeh beberes rek tawaf we heula. Ah, tawaf we heula nya. Ari tas tawaf teh mulang we ka hotel, di ditu beberes heula meresan baju, can meuli oleh-oleh. Da sok biasanya meser naon urang dieu mah, meser oleh-oleh. Tapi oleh-olehna anu teu aya di urang. Dari bangsa korma cai jam-jam mah eta mah meserna di mana? Di dieu. Da ti ditu mah sajaba hese nyandakna teh dina masalah ngabantuna aya batasan kuota. Kuota teh naon atuh? Aya batasan kilo. Aya batasan koper. Lamun ayeuna biasa nyandak teh 2 koper. 2 koper kisaran 60 kilo. Lamun teh mah kangge oleh-oleh nyandak di ditu, sedangkeun di dieu naon namina teh anu kedah dipasihanana aya kana 5 koperan, otomatis moal biasa dicandak, bakal disegar dina pemeriksaan. Maka tos biasa rahasia umum oleh-oleh anu haji atanapi umroh teh oleh-oleh nama tidil meserna. Tidil teh di mana? Di lemur urang, di Ceneam, Tasik ya. Jadi memeh jalmina uih ka dieu ge oleh-oleh nama tos mana? Tos aya di bumi, tos siap dibagikeun. Nah, ngan lamun teh mah saat tos tawaf wada teh tadi kalah beberes, tuluy kalah kanaon balanja oleh-oleh, tuluy kalah kanaon nepungan babaturan pamitan. Da kabeneran boga babaturan di Mekah, sesalaman heula namu heula. Tah lamun sapertikeun kitu, sapertikeun kitu teh kumaha? Sabada tawaf teh henteu langsung mulang, maka tawaf wada'na batal. Batal teh kumaha? Kaya-kaya henteu tawaf wada. Jadi tawafna teh henteu dianggap. Wihandai. Syarat sahna tawaf wada teh sabada tawaf teh kedah langsung uih. Kedah langsung uih. Dinanya nage bade ka hotel ngan saukur mekal koper wungkul. Teras uih. Tah eta nembe tawafna janten. Ngan lamun sabada tawaf teh kalah ka beberes heula, balanja heula, nepungan babaturan heula,
maka towakna batal. Maksud batal teh kumaha? Teu dianggap kaya-kaya henteu towak. Kan dina bahasana oge towak wada, ari towak wada teh towak pamitan. Ari tos pamitan piraku kalah beberes deui itu iya ta. Maka lamun teh mah bade towak wada, usahakeun kedah sabada beres sagala rupa. Janten syarat sahna towak wada teh kedah sabada beres sagala rupa. Mun koper kantun ngajinjing atau ngadorong nya, lamun koper teh lamun babaturan tos ditepungan samemehna memeh towak, lamun bade balanja tadi memeh towak, tah saatos sadayana beres nembe urang towak wadah. Sabada towak ka hotel nyana koper teras wi, lamun aya nama dipandu ngangge pembimbing. Tah eta kumaha lamun teama sabada towak teh kan aya kasunatan ngadua. Kumaha lamun sabada towak diangge ngadua, sedengken lamun dibanding-banding eta lamina doa sareng lamina beberes sami. Contoh sahur tadi sabada towak teh teras ka hotel teras beberes, taroh we beberes teh lamina setengah jam. Ayeuna kumaha lamun sabada towak teras ngadua, tapi ngaduana teh sami setengah jam. Nah, kan sami nya sabada towak aya heula padamelan setengah jam. Ari nu tadi mah diangge beberes, maka eta mah towak wadana teh kumaha? Batal. Tah ayeuna mah nu setengah jam teh diangge ngadua. Tah, aya bentena? Aya nu tadi mah diangge beberes, nu ayeuna mah diangge ngadua. Maka walaranana lamun teama sabada towak wada teras ngadua, sanaos ukuran lamina sami satengah jam, maka etamah jadi towakna. Arinu tadi mah terjadi, arinu ayeuna mah jadi, padahal sami aya pada melanu dipidamel sabara jam satengah jam. Naon sababna pangnanu ieu mah jadi? Pangna jadi teh sabab ari ngadua mah masih keneh aya percantelanana, masih keneh aya hubunganana sareng towak wada. Jadi sabada towak wada teh aya kasunatan ngadua. Maka eta ngadua sanajan waktuna lami teu janten hahalang kana mantak batal na towak. Benten lamun diangge beberes, lamun diangge balanja, lamun diangge nepungan babaturan, eta mah jadi hahalang sahingga mantak ngabatalkeun kana towakna. Atawa towak wada ari pas beres towak wada nya, pas beres nah ngom teh adan asar, berarti aya kewajiban naon ta? Aya kewajiban salat. Maka keur si toib, toib teh jalma anu towak, mangga ngiringan heula netepan berjamaah asar. Kumaha cenah dalila berjamaah asar teh? Tereso teh diurang 3 menit beres, 2 menit beres da maca surahna ge naon? Kul hu nya al ikhlas. Kan ari di Mekah mah surah nu dibacana ge sakumaha? Sajus nya. Sajus rokaat kahiji opat lamar, rokaat kadua opat lamar, bari macana teh ancak nya. Beda di urang surahna pendek, macana gancang. Ari di ditu mah can kacaritakeun salat berjamaah si imam maca surah al-ikhlas unggul ya. Can kacaritakeun pasti surahna teh panjang ya. Salamar dua lamar, lamun jus amah teh mah jus ka 30. Sajus teh diangge 2 rakaat. Kumaha kan lamun milu heula salat berjamaah
Jadi aya waktu nu kaangge taruhlah sajam. Nah eta waktu nu sajam teh mantak ngabatalkeun kana tobat, walranana teu mantak ngabatalkeun kana tobat. Jadi sami sareng ngadoa. Doa mah alasanana pedah tadi teh masih aya percantelan sareng tobatna. Da sabada tobat sunat ngadoa ari salat berjamaah mah da eta mah hukumna kumaha? Wajib. Sahingga lamun teh mah kurang naon? Kurang naik kana kapal bisa wae nya salat ngan salatna di kumaha? Di jama'nya, jama takdim, jama takhir, di kosor, tah langkung utami salat berjamaah bari berjamaah nate di Masjidil Haram. Sanajan salat nate sajam eta oge sami teu mantak ngabatalkeun kana tobat sanajan waktos nate lami. Nah, jadi hiji wihandai bahwa tobat wadah teh hukumna kumaha? Wajib. Iraha wajibna tobat teh sabada beres sagala rupa. Naon sagala rupa teh? Bade tina beberesna, bade tina balanjana, bade tina pamitan jeung babaturan-babaturanana. Tah eta teh kedah tos dilakukeun sameme tawaf wadah. Kumaha lamun sabada tawaf teh kalah beberes, kalah balanja, kalah nepungan babaturan? Maka tawafna batal. Ari batal teh kaya-kaya henteu nya. Ayeuna urang salat zuhur, tuluy we hitut, batal salatna. Berarti urang teh kaya-kaya kumaha? Kaya-kaya henteu salat. Ieu ge tawafna mah tos beres ngan sabada tawaf teu langsung mulang, kalah ka naon heula? Kalah ka ngalakukeun pagawean anu teu aya patalina jeung tawaf, maka tawafna batal kaya-kaya henteu tawaf. Ayeuna kumaha lamun sabada tawaf teh ngadoa bari doana lila, batal teu? Henteu. Naon sababna? Sabab ngadoa mah masih keneh aya percantelan sareng tawaf. Sabada tawaf aya kasunatan ngadoa. Salajengna kumaha lamun sabada tawaf teras ngong azan, sapertoskeun azan asar, maka keur urang aya kewajiban nyiring heula berjamaah. Kumaha ieu berjamaah nada sajam di Mekah mah matak ngabatalkeun teu? Henteu. Naon sababna? Sabab eta berjamaah hukumna wajib jeung langkung utami daripada netepan di kumaha? Di jama. Kantos netepan di jama. Daripada di jama kajian teuing teu salat. Sapertoskeun nuju jarah. Jarah kana tebih nya. Sapertoskeun jarah ka Banten kanti dieu teh angkat teh sok naon? Sok lami di jalan teh. Waktos lohor kadang mah nuju di mana? Nuju di tol. Asar oge nuju di tol. Lamun teh mah henteu liren, teu liren di rest area, rest area terang teh. Naon atanya? tempat eureun. Nah, tempat eureun. Lamun ti di rek kajangala bari mapah tuluy cape, liren di warung Bikukun. Tah tempat liren. Tah pami tempat liren mobil mah namina teh rest area nya. Terminal tempat sami eta oge tempat eureun nya. Tah naon bete? Tah jadi kasimpulanna dina tawaf mah tiasa kapegat atanapi kaselan heula bari tawafna teh batal asalkeun anu dipidamelna hiji aya keneh pertalian sareng naonna sareng tawafna. Nomor kadua eta nu dipidamel teh hukumna wajib. Hukumna wajib. Salajengna
Tak ia mengulang anu bieu tapi dina kitab ayat. Kumaha lamun sabada tawaf wada teh sabada tawaf wada. Urang teh tuluy weh angkat di Masjidil Haram teh menuju naon? Menuju bandara, ai bandara naon? Ah, lapang kapal, terminal kapal, wios lah. Sanaos ari bahasa terminal teh keur naon? Keur mobil, lamun keur ojek naon? Pangkalan, padahal istilahna naon? Sami-sami kenehnya. Ojek mah pangkalan, mobil mah terminal, kapal mah bandara, ari kareta stasionnya. Nah, sami-sami kene eta teh. Eta gitu maksud nama. Urang di Masjidil Haram mulang bade menuju bandara. Ari pas bade menuju bandara ningali dina koper teh teu aya naon-naon. Gambaran mangkani jarak di Masjidil Haram ka bandara teh ieu saupamina nya, saupamina jarakna teh aya 2 kalieun urang dahar. Saperti contoh di Masjidil Haram teh urang angkat naik kana mobil dugi ka bandara teh kisaran 12 jam saupamina. Dina jarak anu 12 jam eta teh urang teh biasa dahar teh tiap 6 jam. Sahingga lamun dina 6 jam urang teh dahar, urang teh sok kaserang penyakit. Penyakit naon ieu teh? Mah nya, penyakit mah atanapi lambung anu kadituna teh pimadarateun. Jarak urang ti Masjidil Haram ka bandara teh sabara jam? 12 jam. Sedangkan urang Indonesia mah daharna teh tiap sabara jam? 6 jam. Contoh, berarti aya sabara kalieun tah? 2 kalieun dahar. Tah. Tuluy urang teh ti Masjidil Haram teh kan di luarna teh pasarnya, pasar Ukas. Tah, ngaliwat pasar. Tuluy di pasar teh urang teh barang beli keur bekal urang, keur jang dahar urang dina nalikana mobil. Da di ditu mana mobil teh beda jeung di urang. Di urang mana mobil teh aya nu dagang puyuh-puyuh-puyuh, tah aya dagang daun puyuh, aya nu dagang tahu naon? Tahu Sumedang tapi geus di kantongannya, aya nu dagang buah lotek. Ari di ditu mah teu aya nu kitu teh nya. Teu aya nu dagang. Jadi kemungkinan urang keurna mobil lamun teu mekal teh bakal kumaha? Bakal lapar. Jaba 2 kali dahar. Tuluy urang teh memeh naik kana mobil teh balanja heula, meser heula dahareun, meser heula jang bekal pikeun di perjalanan. Tah kumaha lamun kitu? Naha tawafna teh batal atawa henteu? Pedah tadi lamun sabada tawaf balanja keur oleh-oleh hukumna kumaha tadi mah? Batal. Tah kulantaran ieu mah balanjana teh keur naon? Keur bekal urang, da ari keur bekal mah tara seueur-seueur teuing sugan meser korma 2 dus yang bekal dahar urang nepi ka naon? Nepi ka 12 jam nepi ka bandara. Moal paling oge 1 kilo. 1 kilo ge duka saeuf duka. Moal nya da urang mah teu biasa ngadahar naon? Ngadahar korma, ngadahar korma teh kalah ka nyeri beuteung nu aya mah. Ah. Maka lamun teh mah sabada turun ti Masjidil Haram memeh naik mobil ngaliwat pasar meser we orang teh roti kangge di jalan kangge bertahan hidup lamun disebut bertahan hidup mah dugi ka bandara. Kumaha ta lamun balanya sapertikeun kitu ngabatalkeun teu kana tawaf walranana temantak ngabatalkeun kana tawafna. Sanaos lamun ditingali tina segi balanja nama sami nya. Nu tadi balanja, nu ayeuna oge balanja. Naon ari balanja teh? Balanja teh barang peser nya, ngan ari ka warung mah urang sok nyebatan naon? Meser, ngan lamun ka pasar
balanja sana aja nu dipeser nama anger minyak 2 kilo ke warung minyak 2 kilo tos meser minyak 2 kilo tapi mun ke pasar tos balanja minyak 2 kilo sami-sami kene. Nah, lamun tadi mah batal sote peda meserna kangge oleh-oleh nya kangge oleh-oleh teh kangge canakeun ka mana canakeun ka lemur nya ari anu ayeuna mah pangna teu batal sote sabab meser barang dahareun tangtosna ge meser dahareun keur bertahan hidup urang dina mobil dugi ka bandara tamaka barang peser anu eta mah teu mantap ngabatalkeun kana tawaf wada'na. Janten aya bentena nya sanaos sami-sami balanja kulantaran nu tadi mah balanja na teh kangge oleh-oleh ka lemur naon bahasana oleh-oleh pamidi dia haha oleh-oleh atanapi boboroeun boboroeun henta ari anu teu mantak batal mah balanja na teh meser na teh kangge tuangeun salami dina mobil mantak eta mah teu batal. Dalamun teh mah eta mantak ngabatalkeun engke madarat pas kurang keur dina mobil teh gering tea ngamadaratkeun tea komo lamun ripuh mah kudu ka rumah sakit tea atuh engke teh bingung si ketua kloter teh geus waktuna mulang ieu kalah gering tinggalkeun nya tentosna oge mantak eta mah teu mantak ngabatalkeun kana tawaf. Salajengna kumaha lamun teh mah urang teh beres tawaf wada tinggal berangkat ka bandara pas bade kana mobil aya kabar di ditu teh dulur gering kan sebagai umat Islam atawa masing lain umat Islam ge nya tangtuna kudu umat Islam sebab tawaf nya umat Islam lah. Tuluy urang mah teu enakan lamun ningali naon lamun nguping dulur gering teh pasti hayang naon hayang ningali hayang ngalongo komo ieu jauh tuluy urang teh ngalongo heula ka nu gering ka babaturan atawa ka dulur urang teh di ditu di Mekah nya tah kumaha naha mantak ngabatalkeun atawa henteu walaranana ngabatalkeun walaranana ngabatalkeun naon sababna sabab eta mah tos teu aya hubunganna tos aya hubunganna lamun teh mah urang teu naon ngalongo nya ari di dieu mah bahasa teh aya ngalongo aya ngalayan nya benten ari ngalongo mah anu hirup kene ari ngalayan mah anu tos pupus tos mawat padahal bahasa ngalayan teh sami jeung ngalongo tiasa kanu hirup kene tiasa kanu tos pupus ngan kagalibanana di dieu mah ngalayan mah kanu tos pupus mun aya nu gering teh ngalayan juga pasti aneh di dieu mah sabab naon biasana ngalayan mah kanu tos pupus. Tah gambaran tadi jalma tos towal bade ka bandara ngan nguping dulur gering tuluy we dilongo maka tawafna batal. Naha pangna batal sabab eta nu gering ngalongokna urang ka nu gering tos teu aya hubunganna sareng tawaf oge teu aya hubunganna pikeun ka madaratan di urang benten sareng balanja bekel. Balanja bekel mah pangna teu ngabatalkeun sote dalamun henteu mekel urang engke bakal lapar, bakal gering keur dina mobil. Ari ngalayan mah sanajan urang teu ngalayan, urang moal gering nya secara naon? Nya secara barang dahar. Aya hate mah beda deui nya eta mah. Secara kesehatan urang moal gering, beda lamun urang teu boga bekal. Maka ngalayan atawa ngalongo lamun di dieu mah kadulur anu gering sabada tawaf wada eta teh ngabatalkeun kana tawafna. Kumaha lamun teh mah keukeuh hayang ngalayan nyawayahna tawaf deui kitu eta mah sabab teu tadi mah tos batal. Terakhir kumaha lamun urang teh kadituna teh jeung budak
bari budak nate leuntik keneh gambaran tadi dia aya urang kalita sageung kitu budak nate ari aliam atos ageung eta mah nya budak nate alin keneh urang teh arek kaluar di Masjidil Haram. Nah towak wadak nateh jadi dua kali pedah jeng budak. Dan budak mah diajak towak teh kalah kak paling cerik mana capek atau aku mahawelah kabayang nih boro-boro diajak towak keur ngaos wae geus teu betahun ngajak uih terus ngajak uih nepi ka sacerikna tah komo ieu dina masalah towak tangtosna oge kemungkinan bakal ngabatalkeun kana towakna urang jeung budak tah maka kawajiban towak wadah teh cukup keur urang wungkul budak mah henteu aya kawajiban jadi henteu kudu sabaraha kali teu kudu dua kali sanajan urang duaan tapi towak wadahna cukup sakali kumaha cenah eta budak budak mah lamun daekeun dituna digigir tuna lamun teu daekeun diais berarti atawa dikumaha we nu penting teu mantak ngabatalkeun ka urangna naon kitu nu mantak ngabatalkeun teh di antarana lamun teh mah dituyun kan urang aya kemungkinan malik teh ka katuhu, malik teh ka kenca atawa malik ka tukang sedengkeun ari towak teh posisi Ka'bah kudu di mana kudu di kencaeun urang lamun urang keur towakna bulak-balik tangtu bakal ngabatalkeun kana towak urang beda jeung lamun di ais mah sanajan ngadat ya terus we leumpang kitu nya da can kacarioskeun dina nalika nuju towak budak rewel duka memang naon kabarokahan timtah di Ka'bah duka memang salila ieu budakna balageun nya eta mah rahasia ya. Rahasia Allah nah jadi lamun teh mah jeung budak maka towakna teh cukup sakali naon sababna sabab ari towak wadah teh wajibna wajib mustaqilah ari wajib mustaqilah teh wajib anu mencil kan ari wajib teh aya wajib secara umum aya wajib mencil ari mencil teh secara khusus wajib secara umum sapertikeun salat salat isya contohna salat isya mah wajibna teh secara umum rek nu di Cikamuning, rek nu di Cineam, rek nu di Mekah, asalkeun umat Islam aya kawajiban naon? Salat, eta mah wajib secara umum. Beda jeung towak wadah mah wajibna teh pikeun anu di Mekah rek ninggalkeun Masjidil Haram. Ari nu di dieu mah teu aya kawajiban naon? Towak wadah berina ge moal ka mana-mana nya samantak towak wadah mah wajibna teh wajib anu mencil wajib anu khusus jeung deui budak acan tiasaeun pikeun ngalaksanakeun towak wadah tah janten kasimpulanna towak wadah teh hukumna wajib iraha wajibna towak wadah teh sabada beres sagala rupa bahasa kitabna mah panjang ngaceuk urang Cikamuning mah sabada beres sagala rupa naon sagala rupa teh ah naon we tiasa beberes tiasa ah sagala we nya bakal tingku seueur ek disebutan teh jadi hese ya tah sabada beres sagala rupa kumaha lamun sabada towak teh kalah beberes heula balanja oleh-oleh heula nepangan babaturan heula kumaha tah maka batal towakna kumaha lamun sabada towak teh ngadua ngan lila teu mantap batal towakna naon sababna sabab ngadua masih keneh aya patalina jeung towak kumaha lamun sabada beres towak wadah teh ngong adan tuluy urang teh salat berjamaah nepi ka kun sajam ngabatalkeun teu henteu naon sababna sabab salat hukumna
wajib. Kumaha lamun teh mah urang mulangnya mangkat di Masjidil Haram teh menuju kana mobil, tuluy di pasar teh meuli heula dahareun jang bekal keur dina mobil. Batal teu? Teu mantap batal. Naon sababna? Sabab eta mah jang bertahan hidup urang dina mobil memeh dugi ka bandara. Beda jeung tumpak kapal ti bandara ka Indonesia, eta mah masih teu bebekelan jeung moal lapar nya. Sabab dina kapal disuguhan, lamun bahasa urang namanya moal kalaparan, disuguhan. Kumaha lamun teh mah pas urang rek mulang aya kabar dulur gering tuluy ku urang teh dilongo, eta mah ngabatalkeun kana tawaf wada'na. Naon sababna? Sabab hiji teu aya patalina sareng naon? Sareng tawaf wada' nomor kadua, lamun atawa masing teu dilongo oge urang moal tak jadi kalaparan. Moal jadi kalaparan masih teu dilongo oge. Beda lamun teu bebekelan tadi henteu bese roti contohna urang kalaparan, ah urang marek menta we cenah ka babaturan, eta mah beda cerita nya lamun kitu. Tuluy kumaha lamun urang dua anjing budak naha tawafna teh kudu dua kali? Henteu, cekap sakali. Sabab tawaf wada mah wajib anu mencil, atawa kata lain teh mencil teh khusus. Sabab wajib teh aya nu umum aya anu khusus. Wajib nu umum saperti kenawan salat fardu nya, rek di mana wae cicingna eta mah aya kawajiban. Sedangkan ari tawaf wada mah wajibna khusus pikeun jalma anu rek ninggalkeun Masjidil Haram unggul. Dan ke urang mah teu aya kawajiban tawaf. Aya kewajiban tawaf kudu urang mah. Tawaf nagere ngurilingan naon bari nagenya. Tah eta kasimpulanna. Manawi aya nu kirang jelas tina anu didugikeun nembe, kata napi aya taros kenen anu sakin tenaga ganjel kana mana sate acan ditutup. Tos ari masalah nu kieu mah nya di Bandungan lieur teu di Bandungan tunduh. Naon sababna? Urang teh teu bisa ngabayangkeunana nya. Ieu ngabayangkeun Masjidil Haram di mana, tuluy beus di mana, pasar di mana, bandara di mana. Janten ngaosna nu kieu mah kedah ngeunaon? Kedah ngelayar. Tah. Bandara cekrek aya na layarnya. Mudah-mudahan kapayana mah tiasa kitu nya nuju diusahakeun. Supados naon? Supados jelas da ieu. Ah riot cenah bandara di mana, Masjidil Haram di mana, cenah aya oge di masjid dina keramik, eta mah mani padarikeut cenah. Tah, tah jantan nya sebagai gambaran Masjidil Haram di tengah ya. Di tengah Masjidil Haram aya nu dinamian Ka'bah nya. Jantan Ka'bah teh posisina aya di lebet masjid. Sareng Masjidil Haram teh aya naonan? Teu aya saungan. Benten sareng di urang masjid teh rata-rata aya naonan? Aya saungan. Masjidil Haram teh aya saungan. Nah, luaran Masjidil Haram eta teh pasar sareng hotel. Pasar kangge balanja, hotel kangge istirahat menginapnya. Tah, terus di paling luarna aya jalan menuju bandara. Menuju bandara. Ai bandara teh naon saur tadi? Lapang kapal. Pami kereta api? Stasiun. Pami mobil? Terminal. Pami motor? Pangkalan. Oh. Sementawi sakitu heula anu tiasa dirugikeun, mudah-mudahan ageung manfaatna.
anu leres nanti Gusti Allah, anu lepat sareng kirang sampurnana eta mah estu kalepatan ti diri pribadi. Sawi handai mudah-mudahan ageung manfaatna, hapunten tina sadaya kalepatan anu dikakiranganna. Ditutup doa robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.